Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahran mubarakan wa farada 'alaina siyama li ajli taqwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos. Bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kembal di ieu mahpalah anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna, milari kana mardhatillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hayang bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat, amin. Oge mugia ieu kempelan dijanten bin wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khatimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kadua tina rukun saum anu seueurna aya 3. Kadua nama nebihan, ngajauhan, nyingkahan kana perkawis-perkawis anu ngabatalkeun kana saum, kana pembatalan saum, kana perkawis anu bertolak belakang sareng saum, kana perkawis anu ngudar kana kasahan saum. Hartosna urang kedah nguningakeun kana pembatalan saum, oge tos nguninga, lajeng eta sadayana ku urang kedah ditebihan. Nya aya sabaraha sareng naon wae perkawis nu ngabatalkeun kana saum. Mubtilatu siyam, perkawis-perkawis anu ngabatalkeun kana saum, seueurna teh aya 8 rupi perkawis. Hartosna upami urang midamel kana salasawios nu 8 eta, maka batal saumna. Upami geuna salasawios nu 8 eta ka urang, otomatis batal saum urang. Leres. Upami geuna ka jalmi anu saum salasawios tina anu 8 eta, maka batal naonana saumna. Mana nu 8 teh? Nyaeta kahiji riddah, murtad. Batal saum ku sabab murtad. Lamun murtad dina tengah-tengah saum,
otomatis saumna teh batal. Naudzubillah summa naudzubillah. Nyanaon ari murtad nu disebat murtad teh qatlu Islam. Naudzubillah. Mutuskeun kana kaislaman. Naha kucariosan atanapi ku pada melat leres atanapi ku niat atanapi ku pate keadaan maka batal etak sauna sabab murtad etak nganapikeun kana ibadah leres diantawis syarat sahna saum nusigirna ayak sabaraha teak diantawi syarat sahna saum anu seirna ayak sabaraha teak opat nya kedah naon Islam nu nomer kahiji na nomer nu nomer wahid na kedah Islam hartosna teu sah saum ti jama' anu murtad. Jama' anu murtad teu sah saumna. Murtad dina tengah-tengah saum eta ngabatalkeun kana saum. Rugi murtad mah kacida rugina. Lain ngan saukur ngabatalkeun kana ibadah. Oke ngabatalkeun kana sakabeh ibadah nu geus dilakukeun kurang dina sapapanjangna hirup ibarat teu pernah amal baik hangus we ku murtad. Sia oke. Numawi kedah diraksa, kedah dipenta leres hal ieu ka Allah Subhanahu wa taala. Panggeningan hate mah sok rubuh naon robah ngaranna oge kolbu nya tara anger numawi suhungkeun ka Allah Subhanahu wa taala urang nyuhungkeun pangraksa ka Allah hoyong dijaga diraksa ditebihkeun dijauhkeun tina warnaning pamurtadan tina murtad sareng penyebabna. Leres mana murtad pada melan seperti sujud ka patung, sujud ka patekong, sujud ka barhal, ka barhala. Sujud ka patung eta murtad. Leres ari kaindung bapa malayan sujud eta mah nu disebut sumujud teh ta'zim ngagungkeun ngahormat ka guru teu jadi masalah eta teu jadi soal. Leres da maksudna sujud ka patung teh nekadkeun bahwa eta patung teh Tuhan eta. Leres nuhun. Mengakui karena uluhiyahna eta pada melan kitu ngakibatkeun karena naon karena murtad atanapi niat rek mutuskeun karena keislaman upama teh mah aya jelema anu niat dina waktu ayeuna isukan rek murtad naudzubillah isukan rek kaluar tina Islam isukan rek ganti kayakin kayakinan naudzubillah maka eta harita keneh kaluar tina agama Islam atawa murtad pateka dan saperti nekadkeun bahwa aya sang pencipta salianti Allah bahwa Nabi Isa eta anak Tuhan bahwa Siti Maryam adalah Tuhan ibu Tuhan bing bilangan
eta murtad kaluar dina naon Islam. Upami kena kajalmi anu nuju saum maka eta ngabatalkeun kana naon kana kana saum. Sabab murtad eta bertolak belakang sareng kasahan naon ibadah. Da syarat sahna ibadah teh kedah muslim. Jalma anu kaluar tina Islam geus lain ahli kana naon ibadah. Sanajan wajib keneh ngalaksanakeun ibadah. Leres. Kadua head sareng nipas. Upami dina tengah-tengah saum head otomatis batal naonana saum saumna bahkan wajib dibatalkeunana. Da paharaman kanggo jalmi anu head nu seueurna aya sabaraha 10 ti antawisna teh naon saum haram ngalaksanakeun puasa. Janten upama teama jalmi nuju saum, istri nuju saum, derwe head mangkaning 5 menit deui kanaon? Kabuka. Aduh kagok 5 menit deui cenah. Heeh. Adi dagokeun we kebukana we geus naon? Geus bedug. Geus magrib. Da kagok ngan 5 menit deui eta dosa lain jadi pahala. Bahkan bukana nu jadi pahala mah nu diganjar mah leres sumuhun lamun bukana diniatan eger nyingkahan karena paharam paharaman jadi ibadah bukana teh upami dituluykeun saum eta dosa da haram kanggo jalmi anu nuju head ngalaksanakeun naon saum leres. Oge nipas. Sanaos nipasna teh ngan saencret. Ngan tibang aya. Asal nipasna dina waktos naon? Siang. Jami anu tos ngalahirkeun jag-jag tos ngalahirkeun teh kuat. Sesek teh atuh bayi nyusuan oge teu acan kaluar darah naon nipas ceuk eta jalma teh nyaah arek naon puasa kitu da budak nyusuan dibawa puasa teu jadi soal urang kakarak naon ngalahirkeun bari nyusuan dicandak saum teh teu jadi soal gitu. Wegah engke kudu ngodoan mah bade saum we tah. Tengah-tengah saum kaluar darah nipas sanajan bari ngan tibang aya maka eta ngabatalkeun kana naon? Kana saum. Lajeng katiluna wiladah. Ngababarkeun ngalahirkeun kajeun teuing ngalahirkeuna teh garing teu dibarengan jeung naon darah eta ngabatalkeun kana naon kana saum. Salajengna kaopat junun gelo sanajan bari gelona teh ngan sakeudeung sami alesanna sareng murtad. Jalma anu teu boga akal eta lain ahli kana ibadah. Sanajan murtadna sakeudeung ngan 2 menit ngarebata saumna. Gelo ge sami, sanajan bari gelona teh ngan sagerebeg. Eta batal we naonna teh? Saumna teh gelo eta ngabatalkeun kana saum walaulah dzah. Sanajan gelona teh ngan sagerebeg ngan sakeudeung keur saum
da boga panyakit teak meureunan dipaksa-paksakeun. Pete ngacacang. Ngacaprak. Ari ngamuk mah edan atuh. Ya mah ngacacang, ngacaprak. Hello, bete. Leungit akalna, mangka eta batal naonana saungna. Da nu gelo lain ahli kana naon? Ibadah. Da syarat sahna saung teh kedah gaduh naon akal. Sajabana teu sah oge teu naon? Wajib. Nya da syarat wajibna saung teh gaduh naon deui? Akal, taklim. Balik tur gaduh akal. Benten sareng nu murtad. Nu murtad mah batal saungna tapi anger wajib ngalaksanakeun saung. Nya nu murtad mah batal saungna haram ngabatalkeunana da wajib. Nu murtad ngalaksanakeun naon? Saung. Lajeng kalimana igma sakalor jeung sakar. Sakar teh weureuh. Upami upami sakalor eujeung weureuhna weureuh teh mabok giting. Sapapanjangna dinten ari ngansakeudeung men teu matak ngabatalkeun kana naon? Kana kana saung leres. Upami teu sapapanjangna dinten nya dinten nya sate weure sareng sakalor ngabatalkeun kana saung upami weureuh jeung sakalorna teh lami sanajan bari weureuh jeung sakalorna ngahaja cek dokter teh pan unggal saur kudu ngadahar obat ieu teu ari wae jeung ngahaja atuh gue sakalor leres janari sahur si sahur kan bari mabuk oh, bari nginum maksudna bari nginum atawa ngenyot sabu tuku gue barang subuh teh giting nya ari sakeudeung mah eta tong buka sanajan bari ngahaja leres weureuhna sakalorna kumaha lamun sare sare teh sapopoe bere sahur teh dug sare reup bobo hudang-hudang teh isa. Sama gaya teh sare teh ya. Sapopoe eta mah teu inget di bumi alam eta mah teu nanaon teu jadi masalah. Salat mah kodohan we eta. Eta mah kebangetan teh mah kacida teuing. Nya. Kacida teuing. Oh cara jalma nu puasa cenah nyabak inabus teh sahare we hudang-hudang teh tengah puting dihudangkeun ku kenek di itu di ari kanang beus teh naon ngaranna teh banget teh teh geus dibawa ka mana aja teu inget banget sabanya aduh sare sapopoe sare teh jadi masalah bari jadi saungna da geus diniatan naon saung. Eta mah masalahna mah hiji beki sare we eta masalahna. Banget-banget teuing eta sarena. Nah, salatna wajib dinaonan? Dikodoan bari teu dosa. Sama sakali teu dosa. Da sarena ge memeh asup waktu subuh, lila keneh ka dongkapna waktu subuh teh. Kagenep dugina aen kana perkawis anu disebat jawf kana lebet panaonan kana lebet diri urang kana jero awak urang kana bong bolongan
anu muka tina salah sawios bongbolongan anu sabaraha anu tujuh sapertos barang tuang barang leut sareng sajabina nu kamari parantos diuningakeun sebahagian sanaos bari tuangna teh ngan saalit ngan sapotong remeh nu nyempel dina naon dina sela-sela waos atanapi ngalebetkeun sesuatu kana pangamung atanapi kana liang cepil atanapi kana liang payun atanapi kana liang pengker eta ngabatalkeun kana naon kana sa kana saum atanapi patuangan teh ditusuk ku peso teh parat nepi ka tukang naon nu kitu teh namina teh nuna TV ni atraksinya atraksi nuju saum teh pedang teh diwobolkeun 10 nih bari nengak kana baham oh pahana dugi ka ieu eta ngabatalkeun kana naon kana sa kana saum saya perkawis ieu mah ureyanana panjang insyaallah dina waktos anu khusus nguningakeun perkawis-perkawis anu lebet kana jawf lajeng kasabarahana pak kasabarahana katujuh ada lapan abang sorting katujuhna jima nemeta ka ieu ka genep katujuhna jima eta ngabatalkeun kana naon kana saum maksadna jima teh ngalebetkeun hasyapah kana parji bade kaluar cai mani atanapi henteu kanu halal atanapi kanu haram sanajan bari kasato hewan diasupkeuna teh mangka eta batal naonana saumna upami ka istri mangka pamajikan sorangan bari cumpon syaratna anu 10 mangka wajib tobat wajib qodo wajib takjir wajib kafaratul uzma wajib kaparatul uzma eta mah beratnya kaparatanna oge kudu ngamerdekakeun abid anu muslim anu salamet tina aib nu ngaganggu kana padamelan leres lamun teu aya atanapi teu mampu keur meulina boboro mah meuli jelema meuli sapi muning oge teu kanaon teu kabedan atuh komo jelema maka kedah saum dua sasih teras-terasan upami teu mampu keneh saum dua sasih teras-terasan boboro sabulan oge geningan udulan batal ningali pamajikan keur nyangu teh leres jadi ngagaleong kitu ningali pamajikan keur nyeuseuh teh tibang nyingsat saeutik oge teu katulungan komo deui kudu puasa 2 bulan tuluy-tuluyan sabulan oge geus teu mampu komo 2 bulan tuluy-tuluy maka masihan patuangan ka 60 fakir miskin setiap jalma fakirna sanaon sabud jadi sabara letter berarti 60 letternya 60 letter lamun ngabatalkeun saum ku jalan jima kalawan cumpon syarat anu sabaraha 10 kumaha lamun teu mampu keneh awajib we
kewe lamun geus naon mampunya wajib we lamun can dibayar salah sawios eta nu sabaraha tilu mungkinna mampu we kana salah sawiosna laksanakeun nu mampu eta leres ngaji mana teh dua kali maksudna dua kali teh dua dinten dinten ieu kitu kene dinten berikutna kitu kene dobol nya lamun ku puasa mah berarti kudu puasana teh 4 bulan tuluy-tuluy mun mere kadaharan ka jalma miskin mah berarti ka 120 lamun 2 poe dibatalkeun ku jalan naon jima aku kudu dijauhan keur puasa mah ulah dideukeutan nya pamajikan teh kudu jaga naon kudu jaga jarak kudu jaga jarak eta teh pikeun lalakina wajib qada pikeun awewe na wajib naon qad qada ka paratna mah kanggo pamageutna wungkul ka paratna mun qadana qadana mah kanggo pamageutna wajib qada kanggo istrina wajib naon qada lajeng kadalapana istimta haram ngaluarkeun ngahajak ngaluarkeun cai mani ku jalan mubasyarah ku jalan ngantelan naon kulit ku jalan ngantelan kulit nah ku dicabak atanapi ku paantel kulit ditanggep bari teu aya naon hal halang salian ti eta teu matak ngabatalkeun kana naon kana saum kaluarna cai mani salian ti eta ku jalan ningali mikir-mikir kana syahwat terus atanapi nyaba ka pamajikan teh kan kana bajuna kitu kana bajuna memang aya syahwat ujug kaluar teu batal saumna eta atanapi antel kana kulitna ngan sama sakali teu aya syahwat duka kumaha ujug kaluar we kepesan banget ku diomekeun tamanya ku diubaran maka eta teu matak ngabatalkeun kana saum da teu nganggo naon syahwat atanapi kaluarna teh ku sabab ngimpen eta teu matak ngabatalkeun kana naon saum leres ku sabab ngimpen ku sabab ningali ku sabab mikir-mikir ku sabab naon tadi teh nyabak bari teu make syahwat ngahayal teh mikir-mikir teh leres atanapi make syahwat ngan make hal halang janten teu mubasyara teu paantel kulit eta teu matak ngabatalkeun kana naon kana saum ta eta ku urang kedah ditebihan nu dalapan eta leres kumaha ari ngabohong ngomongkeun batur ngadu-ngadu sumpah bohong ngintip berpuasa teh eta ngabatalkeun teu kana saum teu eta nya teu ngabatalkeun kana saum tu pan ari baheula mah ning urang keur leutik ning ceurik oge batal puasana ngahareuyan batur batal puasana teu nya ngomongkeun batur ya, hebat eta kitu hebat kacida eta teh kalintang pisan hebat hebat namuhun eta teh ngabatalkeun kana puasa ngan maksudna batal puasa teh ganjaranana pahalana adapun sahna mah sahna puasa eta teu aya pengaruh teu aya pengaruh ngabohong ngomongkeun batur ngadu-ngadu sumpah bohong ningali make naon birahi
eta sama sekali teu mempengaruhi karena kasahan naon saum eta mah pengaruh teh ngaleungitkeunana karena adrusian leres anu neme diuningakeun teh maksudna ngaleungitkeun karena ajrusiam karena pahala naon puasa sanes karena hukum naon saum jadi hukum nama tetep we saum keneh teu batal sama sekali nya ya teh tina hadis sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis nu diriwayatkeun ku Said Jabir anjeunna nampi ti Said Anas. Said Anas langsung nampi ti Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam sahur Gusti Rasul khamsun yubtirnas saima aya 5 rupi perkawis anu ngabatalkeun kajalmi anu nuju saum mana nu 5 teh. Pertama al-kadzib ngabohong. Kadua wal-ghibatu ngomongkeun batur. Katilu wan-namimatu ngadu-ngadu. Taopat wal-yaminul kadzibatu sumpah anu bohong. Kalimana wan-nadratu bisyahwatin ningali bari make birahi. Eta ngabatalkeun kana saum, saum Gusti Rasul. 5 rupa eta maksudna teh ngabatalkeun teh ngaleungitkeun kana pahala saum sanes ngabatalkeun kana hukum saum sama sekali nu 5 eta teu aya pengaruh kana kasahan saum tahartos Pak rupina mun sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mabdi hirang lampungna si Mabdi nedak diampun teu saseep-saeepna billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.